Kaulinan barudak kaleci. Kaulinan kaleci nyaeta sarasa hiji kaulinan barudak anu ngagunakeun kaleci pikeun mainkeunana. Cara mainkeunana nyaeta anu kahiji, pamain narangtung di garis nu kahiji siap-siap ngalungkeun kaleci. Tujuan ngalungkeun ngarah kaleci lagragna deukeut ka garis nu kadua. Salajengna pamain nu kalecina lagragna pang deukeutna kana garis main pangheulana. Disusul ku nu sejena dumasar kana jarak ka garis. Cara main kena, make ramo tangan kaleci diarahkan ka kaleci batur. Ieu pikeun contoh video kaulinan barudak kaleci.